Wa mutaba'atuhu dan wajib ikut. Wajib percaya, wajib ilu. Ilu kakaknya Rasul dina ucapannya, pekerjaannya dan penetapannya. Penetapan teh Nabi cicing bae gitu. Itu ngomong mah. Itu ngalakonan mah. Tapi nyicingkeun. Itu tanda. Malam takun apa kecuali pekerjaan itu sifatnya watak. Watak naon jelema sok HS, gudang, nangtung, lempang, tah. Eta mah watak jelema kitu mah nya jelema cicing gitu, benda mati atuh. Tanu kos kitu mah eta mah teu kudu gitu maksudna. Teu kudu ilu. Kos kitu mah teu kudu nyebutkeun di dalam Nabi misalkan bisa nangtung, teu kudu becana sih mah jelema mah. Pasti eta mah jibilah. Jibiliyah gitu. Cenah watak jelema mah gitu. Eta mah jadi titah untuk diikuti. Atau sesuatu yang khusus, jadi ikut Nabi dia kudu boga ilmu. Wah, ieu mah khusus jeung Nabi, kawin 9, khusus. Ulah turutan ning. Aduh, kacau cenah sunah Rasul. Maka eta kudu nuturkeun kayak kudu boga ilmu. Teu bisa nuturkeun Nabi hayu kabeh teu bisa. Aya aturan, ada yang khusus, ada yang tidak. Nuturkeun guru ge teh sakaba-kaba. Mending nuturkeun aing HS jam 9 ning isuk. Sia mah ulah. Gawe jeung dicarikan pamajikan. Sacaplak. Bener itu. Aya yang tidak jangan bahkan jangan diturutnya jangan. Macam eta mah sebab khusus untuk Nabi. Spesial gitu. Seperti boleh mengumpulkan lebih dari 4 istri. Itu khusus untuk Nabi. Hari umat nama ulah. Ibahatul muksi fil masjid. Nabi memenang cicing di masjid sanajan boga junub. Hari umat nama ulah. Orang dilarang lamun keur gising atau kiih di tempat terbuka, artinya bukan tempat yang sengaja disiapkan untuk buang air. Tidak boleh menghadap kiblat atau membelakangi kiblat. Temenan. Ai Nabi memenang. Karena apa? Karena kiblat dengan Nabi muliakan Nabi, bebas berkemana. Dek nukangan los, dek ngahareup los. Ada orang ulah. Tajik Allah dengan Al-Quran. Qul ya ayuhan nasu inni rasulullah ilaikum jami'an alladzi lahu mulku samawati wal ardi la ilaha illa yuhyi wa yumiit fa aminu billahi wa rasulih an-nabiyil ummi alladzi yu'minu billahi wa kalimatihi. Wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Ditungtungan ku Allah. Wattabi'uhu tuturkeun ku sararia cenah tah Rasul teh. Ambeh meunang pituduh petunjuk. Fima ya'murukum bihi wa yanhakum, apa yang diperintahkan, apa yang dilarang. Bedana mun diperintahkeun mah silakan milih sesuai kemampuan. Cek Nabi cenah salat bari nangtung. Teu bisa diuk. Artinya masih bisa milih eta rahmat Allah. Allah marentah tapi parentah eta masih bisa toleransi. Gusti teu bisa nangtung jamuriang geus diuk. Tapi mun larangan mah mutlak, beuki teu beuki, hayang teu hayang, saeutik taloba, selagi itu dilarang ulah. Jadi ari panitah mah masih bisa milih. Kita ku Allah puasa, mangga kolot jasa teu kudu puasa. Kita munggah haji teu mampu, teu kudu. Kita zakat teu mampu, bere, lain zakat kalah dibere. Tapi kalau sudah larangan, maka eta mah mutlak. Kecuali ada hal-hal yang sifatnya darurat. Lika itu sibul hak tuh supaya menang hak, wasawab dan yang benar. Fi muta'abatikum iya dalam mengikuti Rasul. Takwai Rasul lagi jangan seueuh, nuturkeun saat eta nuturkeun pewaris-pewaris. Mewarisi apa Rasul? Mewarisi ilmu, mewarisi akhlak. Maka bahasa al ulama warasatul anbiya. Tah tuturkeun eta nabina geus eueuh ku ari tuturkeun pewaris-pewarisna para ulama. Nu bener ulama. Sehingga itu salah satu dalil kenapa kita harus bermadhab. Sebab urang nuturkeun Rasul langsung, tisha urang nyaho Rasul. Ti ulama, ti guruna, ti guru-guru terus tepikeun ka Rasul. Eta orang nuturkeun Rasul. Itu bisa langsung.
langsung untuk nempoti mana ya video na eueuh panggih henteu mimpi gencan moal buah tapi kapae ya ku kotorna awak urang ikuti. Maka ketika kita mengikuti ulama yang benar-benar dengan manhajna, orang nuturkan Imam Syafi'i, ngaranna nuturkan Rasul. Ulah ngapain ngikutin Syafi'i, puapi, orang mana gitu tapi mau pei bobulak gitu. Main sebut Syafi'i baik. Itu namanya kita ikutin Rasul, ikuti Imam Syafi'i. Dan imam-imam yang lain. Karena dia, saya itu penting sanad ke ilmu. Loh dia dari sini Imam Syafi'i boga murid guru namanya Imam Malik. Malik boga guru nama Ibnu Umar. Ibnu Umar punya guru namanya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti nuturkeun Imam Syafi'i, dinuturkeun Kangjeng Rasul. Ulah anti gitu. Ngapain bermadhab? Ikuti saja Rasul, Quran dan hadis. Quran itu tidak berdiri sendiri. Sok ngaji Quran teu ngaji fikih. Moal bisa salat acam. Ngaji Quran ke ngaji tauhid, jangan wujud sifat Allah mual aya na Quran. Tapi kok buktina aya nyeta gitu. Secara maknawi ada. Tidak bisa ngagali Quran ku soraya eta geus disimpelkeun ku para ulama. Tinggal nuturkeun sakitu ge urang ieu hese keneh. Komo langsung. Justru lain bakal bener, bakal salah. Ikuti langsung Rasul ya aku panggil nanti kembali Quran dan hadis ya artinya situ pernah kabur maka kembali saya emang nggak pernah kabur ngapain kembali oh masih di situ kok nggak bisa Quran berdiri sendiri itu bisa ada hadis yang menjelaskan hadis pun tidak benar-benar berdiri sendiri ada ulama yang menjelaskan hadis tersebut naon seno kalau kemudian jadi kudu ikuti ulama yang benar-benar tapi zaman kemarin mengarah ulama lain ulama jadi order sedikit ustad lain ustad supaya ulah salah ternyata dijujut sana ada kasahbu ka Abu Jahal wis paling bener lah ikuti Imam Syafi'i. Kalau ikuti ulama-ulama anu bener nu bermadzhab. Silakan mau ke siapa yang penting benar. Aya sanad tanu opat teh dalam fikih. Ikuti salah satu antara Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Ahmad. Dalam tauhid ikuti Abu Musa al-Asy'ari, Abu Mansur al-Maturidi. Dan ulama-ulama anu ilu kadinya. Terus ikuti dalam tasawuf Junaidi al-Baghdadi, Abdul Qadir al-Jailani dan ulama-ulama yang seperti itu. Ulah tasawufan. Dan tasawuf kebatinan asupna. Mutasawwif disebutnya. Sok-sokan tasawuf gitu. Banyak ya tasawuf wali teh salat. Wali teh pasti salat. Moal aya wali teh salat. Dia kadeuna ku urang kadeuna ku maneh. Kan nu kadeuna ku urang kan teu setiap eta kenyataan kos kitu. Urang nu tongkat asupkeun kana cai, kadeuna bengkok. Tempat di luhur bengkok. Tapi kenyataan kan lurus. Mata itu kan bisa ngabohongan, sugan teh geulis di deuketan teh horeng. Bohai amat di tukang bohai di tempat yang harus kumisan. Pandangan itu bisa menipu. Kadeleuna ku orang teh salat bukan berarti tidak salat. Mun bener wali Allah, moal teh salat, pasti salat. Buat orang anu sugudon, teh salat cenah eta. Pernah orang ke tahun 2011 umroh ke keluarga KB. Diajak Kak Said Abbas bin Alawi Al-Maliki. Harita pas hataman kita Riyadhus Shalihin. Kita Said Abbas dia orang salat, orang
marhaba urang dahar cicing bae bau di bangku diuk bari ngadaharan korma ngadaharan kismis teu kadeuleu salatna teu kadeuleu naon. Tapi ulah nyimpulkeun bahwa nyana teu salat. Bisa jadi memang pandangan kurang anu menipu. Enggak logis ya, memang bukan ranah logika. Ya ranah kepercayaan. Nu salah mah nu ngaku-ngaku. Misalkan pan saya salat Jumat, geus tadi di Mekah. Di Mekah ku ari jam 8. Nah, moal bang, di Mekah jam 8 iraha tuh. Muntah mah rada di itu urang mah di Istiqlal rada bae ka arti. Kitu mah di tasawuf sama. Mutasawuf sebutna. Sok-sokan tasawuf. Jelema bertasawuf bae teu berfikih ke hayam batur ge boga Allah main pencit bah. Boga Allah cenah ieu mah. Kebatinan rata-rata ngaku tasawuf. Tasawuf mah pasti ngadeketkeun ka Allah. Lain sina hayang boga harta loba naon ieu wiridan anu boga harta loba eta bae tasawuf mah kebatinan. Wiridan anu lain tasawuf teh najan teh haram ge ka paribasana kikituan, najan teh haram ge, tapi eta tidak masuk ranah tasawuf. Tak sanggup hidup susah. Itu mah dalam rangka doa be nyareat keneh eta mah nyareat karana. Syariat eta mah lain tasawuf. Fikih keneh kitu asupna. Loba tanu kos itu macam Mang Andras teh kata eta jelema kos tasawufan ngaranna tah. Sudah tutur hareup ujung-ujungna duit kan lieu. Maka tinggalkeun kunyana geus kadeuleu. Wirid anu misalkeun teh. Geus bae aku bela urang mah nyareat gitu. Untuk kudu ngomong tasawuf gitu. Geus bae nyareat wirid anu ambe sugih gitu. Jujur gitu. Belah sok mengharap ngadeukeut ka Allah kareng lain. Tasawuf mah moal-moal mikiran kana kadinya pasti. Beneran tasawuf mah. Macam mursyid segala naon gitu. Nya mursyid tina ngalobakeun harta ieu wirid anu tah ngalobakeun mursyid gitu tah eta mah nyariat teh ngaranna gitu. Kalau mursyid ya pasti menunjukkan kepada Allah gitu kan. Keur ngajan boga harta ditunjukkeun gasang ibadah naon gasang ibadah.